Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sampurasun Kumahadara Mangsa sadayana. Wilujeng Tepang Dei di channel Nasi Bunda Dina video iya anu pada dibahas ngenaan materi wawancara Mangga urang ngawitan Tong hilap Di like sarang di subscribe nya saat tos nonton videonya Panjung baca perkara wawancara. Wawancara teh dina bahasa Inggris disebutna interview. Asalna tina kecap inter antara atanapi lolongkrang jeng kecap view, paniten atanapi panempo. Nilik karena rucatan kecap gitu, wawancara teh bisa diartikan kegiatan guneman atau tanya jawab antara dua orang atau waluwi secara langsung antara nu ngawawancara jeng nu diwawancara tanapi narasumber. Kuayana kamakaran teknologi, wawancara G bisa dilaksanakan jarak jauh ngaliwatan media internet anu disebut video conference. Sawatara ahli komunikasi netelaken yen wawancara mi tujuan atau udagan piken anu kahiji masihken bener hentena kajadian atau sok disebut oge aktualitas fakta. Anu kedua, pamadegan resmi di narasumber anuka tilu ngaguar pamanggih ahli anuukaopat konfirmasi kebabandingan datawatara <sumper> <sumper> hal anu kudu diperhatikan menrang rekyaken wawancara diantara anakchi muguhken informasi na nurrek dikumpulkan dua nangtuken sah anurerek di wawancara tilu Nang tuken Iha jeng dimana rek di wawancara na opat nysun anket wawancara nyaeta daftar pananya anu rek ditanyaken biasanya make prinsip 5w ditambahi jiha nyaeta What naon where dimana when Iha why kunaon who saha sarang how kumaha anu kalima yang nader na ngawawancara HD nama ngagunaken bahasa Sunda anu merenah kagenepna nyatatkan informasi penting anu ditepken Ku narasumber bakal luwi HD lamun direkam difoto atautawa di syuting Ayh sawwatara tata krama anu Kudu dilaksanakan Mu orangrangrik Ngwawancara diantarana nga wawancara kudu Netral Hartina temenang nyawad atautawa ngawadak karena pemanggih narasumber nunga wawancara ma pancenangan ukur nyatetken ngarekam atau ngadokumentasken hasil wawancara anukaduana nunnga wawancara kudu sopan Hartina dinrung na wawancara kudu nebongken pamulu anusomea rengkak yang pari pola anuna tak ramat Jeng nyarita makeai bahasa Sunda anuluyu jeung Ta rama Lianti ayaah Ta krama, krama nunnga wawancara ge kudu ngalaksanken dua hal nyaeta nuka hiji nyatetken pawwancara kudu nyatetken naon watina hasil wawancara anukaduana ngarekam pa wawancara biasanya ngarekam kagiatan wawancara make alat rekaman bosa cara audio atau audio visual. Nggu wa wawancara Dumasararkan Carana kagiatan ngawawancara dibedakan menjadi tilu rupa Kahiji Wawancara Mandiri disebut Oge wawancara individual Hartina Sarangpa wawancara ngayken wawancara kassa orangrang narasumber Ana dilaksanakan kusa urang wartawan waktu ke maluruh narasumber, nulis siji war tetap kaduana wawancara kelompok Bi biasanya jumlah pawwawancara lobaan narasumber mah bisa sarang bisa wa kelompok upamasababara urang wartawan tiawatara media TV nga wawancara artis pawwawancara biasa ngasongkeun pananya anu beda-beda anukati Luna wawancara konferensi kagiatan wawancara nu ngalibetkeun sawwatara narasumber. upamana acara talkshow, TV atau kegiatan diskusi publik. Dumasar karena sipatna, kegiatan ngawawancara dibedakan jadi dua rupa. Kahiji wawancara kauger, Sok disebut oge wawancara tertutup, hartina pawawancara kudu bisa nyeker rusia, rupaning informasi tina hasil wawancara. mimiti identitas narasumber nepikah perkara anu ditepkenku narasumber Bi biasanya pawwancaranyaya giken angket anu patalekan jeng jawabanana genis sadiaken anu kaduana wawancara bebas kagiatan wawancara anu pananyana dirumusken helakupawancara pa Dina darna wawancara biasanya pawwancara nggak dadak ngasongken ke narasumber. diluju ke jeng situasi katut kondisi waktu kagiatan wawancara lumangsung narasumber G biasa nama merah jawaban anunga dadak kapikir haritakenne nte nyiapken hela jawaban sok disebut OG wawancara terbuka Hartina pawwancara teka ugar kudu ngarusiken identitas narasumberpang Jembar basaak struktur wawancara diantara Na Anukahiji Bubuka salam pamuka wawanohan antara nga wawancara Jeng narasumber Conna guneman antara Ari Jengdani Nepangke Abdi Ari Ardian Sati Majalah ABC Oh mangga linggih Abdi Dani Aah nuasa dibantostah eta contohtina Bubuka. struktur wawancara anu kaduana nyaeta esi mangrupa tanya jawab antara nunga wawancara jeng narasumber nunga wawancara ngajukan pertanyaan ari nu diwawancara ngajawab pananya Contona, Numutken saderek kumaha sumbangan dalang kana atikan Taeta contoh esi anu katiluna panutup atau pamungkas mengrupa panutuptina kagiatan wawancara ilahharna esina teh ngucapken nuhun karena waktu nuges disadiaken kuno di wawancara salam panutup jeung omongan pamitan contohna hatur nuhunkana waktu nu parantos dissayugiken hapunten paras ngarewong karena waktuna mangga atuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh disambut kudani sami-sami ulah kapoknya. wab mangga Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuhtah eta contoh gunemantinapan utup salah jengnah Mikhawanno kalimah pananya yuk ayah tabel ngenaan kecap pananya jeng fungsina anuka hiji kecap pananya saha tisaha kusaha kasaha fungsina nyaeta pike nanyaken jalma Pangeran dan oleh malaikat kecap panannya nuuka 2 naon tina naun karena naon fungsina nanyakenun barang tuuhan tusa satuan kecappanannya anukatillukna mana Numana fungsina nanya keun pilihan kecap pannya anuka opat dimana dimana kamana fungsina nanya keun tempat kecapanannya nuka 5 kunaun naon sabab na naha fungsina piken nanyaken sabab atau wa kalakuan anuka genep na Iha diha nepi ka Iha fungsina nanyaken waktu anuka tu 7 na kumaha fungsina nanyaken cara atau keayaan kecapanannya anukapan saabaha sakumaha Sanon fungsina piken nanyaken jumlah atau bilangantah eta ngenaan kalimah pananya turfungsina soklararapken kuhideupdina kalimah Saki anoka pihatur ngenaan materi wawancara mugia ayam manfaatna kanggo orang sedayana Tonghilap di like sarang di subscribe kantacan. ya Hatur Nuho Pian Kasadayana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh